kitab Al-Qur'an anu 30 juz hakikina dilebetna teh mung dua-duana teu tilu teu opat. Isi Al-Qur'an ringkes dilebetna mung dua. Hiji Al-Qur'an nyarioskeun jalan anu leres munguh Allah nu kadituna kana makom rahmat Allah sawarga. Dua Al-Qur'an nyarioskeun jalan anu lepat ceuk Allah nu kadituna kana makom laknat Allah disebut neraka. Ringkes isi Al-Qur'an hiji nyaritakeun barang bener kaituna ka sawarga, dua jalan salah kaituna ka neraka. Dengan sakitu syafaat kagungan Allah disimpan di Kangjeng Nabi. Lamun urang muga-muga kenging syafaat di Kangjeng Nabi moal bisa da syafaatna ke Allah. Kumaha ngaduana? Muga-muga urang sadaya sing janten jalmi anu ditunjuk ku Allah supaya disafaatan ku Kangjeng Nabi baru nyambung. Terojol ustad wayahna cenah Pak sadat salat zakat puasa mung haji sedekah jariyah maca selawat jadi kabeh dikarayatkeun manehna mah tara. Terojol RT wayahna cenah pajak ngarona ongkoh bakti ongkoh sararea ka masyarakat. Untung hirupnya watir ngadengena. Cek RT bakti RT nama dilak cangke rakyat itu jangan paraeh. Ampun ting gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Ay man ahabba ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a amalihi fayakunu fil akhirati ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Kersana ketua penyelenggara hormatin pribados, pangresa aparatur pemerintah sami hormatin pribados, tegakantun sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nampa hadir, mudah-mudahan kenging kamulyaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ti payun pribados sabada ngahaturkeun salam penghormatan, tekakantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, rahmat sareng salam kagungan Allah
mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasikeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku aosan doa rahmat sareng salam ti urang, mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah ku barokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama, umaro, masyarakat, pemuda-pemudi bersatu dina ieu wengi beh dituna urang sami-sami niatan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu nganggo perantawisan takziman sejak ngagungkeun kana waktos diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu dipimaksad ti aya sanes iwati sejak ngalap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu takziman ngagungkeun kana diisrokeun dimi'rajkeun Kangjeng Rasul kalayan izin Allah. Muga-muga urang sadaya dikersakeun paranyang yuswa disarengan ku sehatna, garampil rizkina, geus sampe bekeleun syariat hirup, hakikatna geus sampe bekeleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi punten kasadayana nu hadir nya dajal miten teu sami kan nya Pak. Itu ieu mah bekal ibadah seten kanu osok we, kanu osok nya kanu tara mah nya bekal hirup we. Kene sakedik ageungna abdi bade nyarioskeun ilmu kagungan Allah. Jadi secara hakiki kiai ustad ajengan ulama teu aya nu gaduh ilmu, bujang-bujang ka ilmu, jiwa ragana oge eta kagungan Allah. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanata ila ahliha. Jiwa, raga, keluarga, harta bana, ilmu eta teh kagungan Allah. Dikaurangkeun seten an tu'addul amanah, cuma titip, teu tiasa diakui ke pribadi. Maka di mana nyarioskeun ilmu kagungan Allah atuh ulah tebih tina sifat Allahna. Milarian ilmu Allah ulah tebih tina sifat Allahna, ngangokna kana ilmu Allah oge ulah tebih tina sifat Allah, da ilmu na ge nu Allah. Kuma Allah teh sebagian alit Ar-Rahman. Allah teh welas asih nyaahan ka abdina. Allah nyaah ka jalma tarana ngeuy tu bongkokna. Nu iman nu takwa nyaah da anuna sareng buatanana. Nu teu iman oge sami ku Allah dipikanyaah. Cirina matak dihirupan ku Allah. Eta teh hirup teh nyaaheun. Itu teu iman teu takwa ge murtad oge tetep ku Allah dihirupan. Yang naon yang beuleumeun engke di akhirat. Itu wungkul itu nama beda alamat. Nya itu jelema doraka dibeuleum eta ge kanyah Allah. Itu nu iman nu takwa ku Allah disawarga kasawargakeun eta ge kanyah Allah. Istilah bahasa kolot baheula melak cengek buahan cengek, melak tomat buahan tomat, tong ngarep-ngarep buahan cengek amis teu aya dalilna. Itu jadi lamun cengek nu asak dituang ku urang lada eta kanyah Allah. Itu cirina keur ngabedakeun kanyaah nu amis mana, kanyaah anu pait mana. Itu punten abdi nyarioskeun ilmu kagungan Allah sanes kenging kurah koreh tina kitab, sanes kenging kurah koreh tina buku, komo ngadedengekeun YouTube eta mah jelema stres. Itu nya ilmu Allah mah lamun hayang manfaat kajeun bismillahirrahmanirrahim kedah papayun-payun, taklim muta'alim antara murid jeung guru sanajan bismillahirrahmanirrahim insyaallah manfaat. Apal hadis, apal dalil tanpa guru tina buku untuk ngarep-ngarep aya barokah di akhirat. Itu abdi punten sanes agul ku payung butut nyarioskeun ilmu Allah abdi kapungkur diajar ngaliwet Pak. Itu ngawitan diajar ngaliwet teh tahun 63
lebet ke ponok tahun 63 mungkin barudak macan aya itunya itu pasantrenna Keresek Garut Banjar Cikalama Limangan Cileunyi Padalarang itunya Bandung Pusat Palikalereun Napang Husein terakhir di Pleret Sempur Purwakarta keluar ti ponok teh tahun 87 kirang langkung mempelajari ilmu Allah teh sekemampuan abdi kenging 27 tahun khusus ngagali ilmu Allah teu kurah koreh kana pengetahuan umum sabab ari jalmi kapungkur mah sesuai sareng situasi zaman kapungkur yen jalmi anu kapungkur mah hirupna ge sebatas hirup katuangan ge teu aya bahasa bergiji teu aya nya teu aya kapungkur manu penting mah hirup we itu mata katuangan ge teu aya beas bodas teu aya itu urang Indonesia lamun gaduh pare haram diheler baheula mah haram itu naon margina pangna haram sabab aya seten pabrik di Amerika jadi lamun urang ngaheler pare sakarung ke Amerika gitu dipaekeun matak sabenang-benangna ditotok we baheula mah matak teu aya beas bodas itu jelema baheula mudah-mudahan ulah kaperna kumarang kali ayeuna sanes bae beasna huutna ge ulahkeun ku jalma harita mah cek entog anu nempokeun inungna keur nutuan pare atuh huutna mah keur kami we cek jelema entong aing ge beuki huutna itu jalmi nu kapungkur mah huutna ge manfaat itu kewe ari sesa jelema huut teh diparais baheula mah sagala ping-ping sapi itu korejat hudang teh lain kacarai da can loba ustad kadinya we kana pais huut ngaguruh subuh keneh teh ngadaharan pais huut kaos aki-aki mah burung ingetin keneh matak untung hari rup ge otakna ge moal sabaraha kakuatan pira para huut nepi ka ayeuna ge entok mah geuning teu daekeun salat eta huut wungkul teu robah nya matak saur aki-aki nu kapungkur ka barudak itu ujang nyai sing emut di mana aranjeun sadaya ditakdirkeun ku Allah taala janten pameget ulah robih nepi ka kiamat sing anger jadi lalaki kitu papatah sebuah kapungkur mah di mana aranjeun sadaya ditakdirkeun ku Allah janten istri ulah robah nepi ka kiamat sing anger janten istri eta papatah logika kolot baheula galieun bahasana teh siloka nyumput poek dinu caang negrak bari teu katara tumaros barudak kumaha mun hayang barokah upami hoyong barokah wa asyiruhunna bil ma'ruf cobi bersatu antawis pameget sareng istri melalui akad pernikahan barokahna putra kitu nu kapungkur mah teh ya ngangona jiga teu sabaraha tapi buahna barokah karena ilmu kitu kusabab murang kali kapungkur mah kirang cerdas mungkin emutanana matak sawer sepuh kapungkur kitu di mana bade ngagali karena ilmu Allah ulah sakali-kali kurah koreh karena pengetahuan umum sabab urang jalma terbatas kemampuan di mana bade ngagali karena pengetahuan umum ulah kurah koreh karena agama sabab urang terbatas kemampuan kumaha lamun hayang barokah wa asyiruhunna bil ma'ruf bersatu nu kaluar ti sakola nu kaluar ti pasantren bersatu keur ngolah negara supaya jadi negara baldatun thayyibatun warabun ghafur kitu papatah sebuah kapungkur mah itu ainu ayeuna mah benten deui nya marurang kalih ayeuna mah katuanganna bergiji itu angwanana sarae kapungkur madugi ka sakola SMP ge teu aya pakaian seragam jeung sakolana ge teu aya di baheula nya SD ge beh dieu baheula mah SRW sakola rakyat di Subang di tiap-tiap kecamatan teh aya sakola SR teh mung dugi ka kelas 5 kelas genep teh di kabupaten
itu keluar di sekolah kelas genep lebet ke SGB 3 tahun keluar jadi guru gitu nu kabuhur mah teu heubeul itu nya naon bargina peryogi ku jalmi anu berilmu sanajan bari tibang SD tapi ilmu manfaat baheula itu ari ayeuna mah alhamdulillah paluhur-luhur profesor doktor nu ayeuna mah geus puguh profesor doktor itu nya nu ayeuna alhamdulillah kitu dina untungna jadi RT itu loba teuing paling terna nya galian pribados anu awam ternyata kitab Al-Qur'an anu 30 juz hakikina dilebetna teh mung dua-duana teu tilu teu opat isi Al-Qur'an ringkas dilebetna mung dua hiji Al-Qur'an nyarioskeun jalan anu leres munguh Allah nu kadituna kana makom rahmat Allah sawarga dua Al-Qur'an nyarioskeun jalan anu lepat ceuk Allah nu kadituna kana makom laknat Allah disebut neraka ringkes isi Al-Qur'an hiji nyaritakeun barang bener kaituna ka sawarga dua jalan salah kaituna ka neraka dengan sakitu syahadat salat zakat puasa munggah haji rajaban muludan mah cerita di jalan nek ngarah ka dinya itu arah jalan ka sawarga syahadat salat zakat puasa eta ge beh dieu itu nu kapenah ku abdi sejarahna Islam teh teu loba pigawieun urang Islam teh ya di zaman Nabi Adam alaihissalam dugi ka lahir Kangjeng Nabi ka alam dunya dugi ka usia 40 tahun Kangjeng Nabi di alam dunya rukun Islam ngan hiji syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan eta ge bekal Nabi Adam ti sawarga itu sebab Nabi Adam di sawarga ngaoskeun eta la ilaha illallah muhammadur rasulullah cek alona Adam sama ke dicampurkeun jeung Muhammad pada eta we cenah aya tulisan di aras di luhurna jenengan Gusti di handapna jenengan Muhammad nu ngarangkeina Nabi Adam itu matak turun ke alam dunya dugi ka Kangjeng Nabi ge rukun Islam teh mung hiji syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ngan sakitu itu matak lamun urang hayang ka sawarga anu baheula mah gampang tinggal maca syahadat maot sawarga nu lepat urang keterlambatan lahir coba lamun lahirna harita moal ribuh tingkil tak gitu jelema lama teh ya dangar turunan teh loba teh jelema lamat diayakeun rajaban muludan ge kala silitanya itu geus loba batur cenah encan teh kitu cenah encan balik deui ta turunan jelema eta teh itu aya ku ayana batur geus datang jamu balikna encan acan balik deui aya turunanana teh aneh itu kanggo naon urang memperingati diisrokeun dimi'rajkeun hasibu anfusakum introspeksi ngukur diri ai kahoyong ageung modal kirang sanes teu aya tapi modalna kirang itu naon kahoyong ageung kahoyong urang teh umat Islam dina pada umumna hoyong uih deui kana tempat asal aya oge anu nyebatkeun alam akhir eta labdun mutaradifatun bimaknal wahid beda kata tapi tujuanna hiji gitu naon alam akhir kumargi buatan Allah anu lampar lalakona ider-ideran mung jalma-jalmana mogok tina ider-ideran ujungna bakal uih deui kadinya matak disebut alam akhir di mana terserbat kadinya mual tiasa keluar deui aya anu nyebatkeun alam asal nah maka disebut alam asal pan asalna urang tidinya
Jadi pamenak pribados buatan Allah anu panjang lalakona sakali didamel ku Allah Ta'ala teu aya ujungna tilu golongan. Hiji abdi Allah anu didamel ku Allah aya mimitina teu aya tungtungna para malaikat, teu aya bejana malaikat paeh teu aya itu. Kadua kitu-kitu oge jurig teu aya bejana jurig paeh. Ingung salam dunya kamari aya panyakit maani nu umum disebut corona. Eta tina asal korun ti zaman Rasul ge aya. Itu ngan ku sabab supaya lieur nu bodoh tina korun dikoronakeun jiga teu wawuh padahal eta keneh. Itu korun dua kali terjadi ka Kangjeng Rasul. Di Mekah sekali muncul corona. Sehingga Kangjeng Rasul teu netepan di Masjidil Haram. Jadi kantos Masjidil Haram dikosongkeun gara-gara penyakit. Itu dialihkeun ke Madinah, kaserang di Madinah ge dua kali sehingga di Madinah dipager, dibenteng. Tujuanana supaya masyarakat urang dieu ulah campur jeung urang dieu ulah campur jeung urang dieu. Corona. Lamun teu apa sejarah malah jadi fitnah. Itu cek Pak RT mun bisa wayahna lain eureun jumaah ngan make batas make jarak itu bisik gempar kabeh mau nu ngaruang. Itu tujuan RT mah baya hariru malah salah kaprah anggapanana nah cenah pemerintah teh anu nyarek ibadah di mana otakna teh jelema. Pan zaman Rasul ge aya ngan bisi hayang hariru pe lain nyarek ibadah. Tah ieu matak ilmu agama Allah lamun geus dibarengan jeung sifat kajelmaan pusingan aralan tepayaan cegekan gereuhan goreng adat gede amak ilmu Allah mah jeung tibatan manfaat nu aya ge bakal bubar. Itu sabab Nabi teu nyontohan goreng adat dina nyebarkeun agama Islam. Ieu terutama nu aranom punten nya nu aranom makan doh kitu na alfiah aya irfa bikanal mubtada asman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar. Eta saur alfiah budak ngora mah ai kahayang ngapak langit kemampuan nol. Itu kajentingnya kalau ilmu agama ngapak langit usia rendah mah sulit dipakai nah sabtu sesuai jeung umurna. Itu kajen ilmuna luhur ge moal bisa itu bakal jadi sabab pikeun namahan langkahna jalma. Tapi di aki-aki tapi lamun budak ora diituk bisa pakojot jeung itu bisa namruh ke itu nah kade kitu jeung ilmu matak lamun dina ilmu kejiwaan dina bab agama hati-hati lamun jalma di bawah usia 50 itu di atas 50 kudu hati-hati lamun jalma di atas 50 genep puluh kaluhur tong panganguran ngasupkeun pendapat moal asup sirahna geus meded cek manehna kitu teh kitu we kitu teh eta batas usia teu bisa dibohongan kitab itu lamun cek budak ora sanes kitu cenah Pak nyaho naon sudah kamari sore tah eta jelema sirah geus teu narima kana pendapat jalma sajen geus meded di dieuna matak ulah pangangguran sakali-kali umah-umeh ka aki-aki itu jeung tiba tandaikeun bakal jadi musuh nepi ka kiamat. Hati-hati tah Al-Quran lamun ngagali gitu budak ngora gitu lamun rotinan di ibu-ibu kahayang nama rotin ayeuna isukan eling kabeh nya teu aya dalilna ya'muruna anil ma'rufi wa yanhauna anil munkar ya'muru saten Allah da urang mah lain Allah ngamaknaan ulah disaruakeun antara urang jeung Allah ya'muru di dieu mah lain marentah. Teu aya tugas kiai ustad ajengan nitah salat teu aya. Naon sababna setiap tiupan nitah kudu sanggup jeung muruhanana. Sok lamun tetangga dititah salat ku urang, kumaha lamun jaga di akhirat menta buruhan. Ya ka mana teh ustad? Matak ya muru di dieu mah lain marentah umajak kanu ridho, kanu hoyong, kanu kersa. Yuk urang diajar ibadah semampu urang, sakuat urang. Kitu pamana kaldi. Wayan hauna anil munkar lain nyarek kana salah tapi ngemutan manawi ridho dia emutan
upami keresa diemutan da eta telepat yuk urang Robi keukeuh wae cenah hayang wae kana salah ya alhamdulillah ieu meureun beuleumun ke teh tinggal kitu teh susah nah da urang mah teu boga hidayah taufik 1000 kali adug-adugan moal bisa ngelingkeun jelema ku jelema teu aya boboko nu bisa ngomean boboko lamun nu hiji boboko urang ku beurit molongo nu hiji weuteung coba boboko nu weuteung sina ngomean nu molongo moal bisa tapi ku ahlina entong ngomean nyieun bisaeun ieu kajian ilmu agama ayeuna teh seueur nu aranom ongko garoreng adat udah mah itu gareng adat nya geus moal bener aga nya jadi nu panjang umur teh hiji para malaikat kadua juri katilu jelema di antara nu tilu golongan pangluhur-luhurna darajat tiwalti jalma walaqad karramna bani Adam itu sanajan malaikat tenar sokor makhluk Allah nu teu pernah nyieun salah tapi darajat mah di bawah jelema malaikat hiji pangkat ti Allah nu pangluhurna rasul 2 nabi 3 sahabat 4 tabiin 5 solihin 6 wali 7 ulama 8 malaikat jadi malaikat teh peringkat ke-8 di bawah ulama itu kasalapan nama jalmi sesa muslimin muslimat eta mah sesana itu dihirupan teh lain ngalah bener-bener teuing lah ada gua rutuh langit teh baya paehna bareng itu papa dicabut ge leuheung sekabupaten soak ngurusna ge jelema sesa diadanan ku ustad tibang aya opat teh we cungah-cengos nek mabur teh kitu jelema sesa keprak-keprak ku RT orang bakti nya urang bakti ayeuna mah musim hujan itu di lumur batur ge loba nu kacilakaan kitu daratang teh setengah 12 datang ke jalan teh lain digawe ngawadul jeung berarti kaburu bedug balik eta kitu jelema sesa nya matak di akhirat ge jelema sesama pangsangsarana itu nya kasawarga henteu ka neraka henteu kitu cing alabring di arah masare ka kaler ka kidul di bawah ustad da eta pamawana pantilunya kana ge nanaonna teh cing alabring teh ngengelek proposal ngan urang Islam nu tara jauh ti proposal tapi ka kiamat proposal teh cekelek juga kaira emosi begede kaituna teh itu nya proposal bahasa urang bahasa agama nama bahasa Arab disebutna teh syafaat jeung proposal teh eta keneh cuma beda bahasa syafaat bantosan sami di dieu sok aya nu ngadaruah kitu moga-moga urang sadaya sing kenging syafaat Kangjeng Rasul jaga di yaumul kiamah sami di dieu sok aya kitu alah kurang lempeng teu ngaji teh teu nyambung jaldi mah lamun jalma ngadua moga-moga urang sadaya sing kenging syafaat Kangjeng Rasul jaga di yaumul kiamah moal dikabul terus terang moal dikabul itu ngajina kurang parat punten wah tong sekali-kali dipakai teh bahasa teh lah teu keuna itu Kangjeng Nabi teu gaduheun syafaat nu Allah Ta'ala disimpan di Kangjeng Nabi jadi Kangjeng Nabi nganyekel wungkul jaga di akhirat lamun cek Allah Muhammad syafaatan tu RT baru Kangjeng Nabi nyafaatan tatmimul quyud wa surut fitamsil parantos jadi kebiasaan para alim ulama di mana nyampurnakeun syarat jeung qaid saku contoh geura urang contohkeun misalna parurah nyimpen artos di Pak RT sakarung sakali deui parurah nyimpen artos di Pak RT sakarung kinten-kinten ieu artos Pak RT sanesnya artos parurah tiasa teu urang nyuhunkeun artos ka Pak RT tiasa teu nyuhunkeun artos ka Pak RT bisa ngan moal dibere
ada lain RT minta mah menang gitu ada ya awas itu matak Sayyidina Ali mah ngadamel kitabna teu aya kitab karya Sayyidina Ali sahadat salat zakat puasa teu aya Sayyidina Ali mah udah ganana kana paham itu cek Sayyidina Ali disorodot inung suku tilu poe ge cager deui tapi lamun tisoledat letah bakal natrat nepi ka akhirat sok ayeuna bapa atau nepi ibu aya nu maledog we bapa nuju bapa baledog ku batu tilu poe datang nu maledogna sesadu di ampura cagernya Pak tapi lamun nyeri hate ku omongan tetangga parat nepi ka kiamat hese di ubaranana matak Sayyidina Ali mah ngadamel kitabna kitab alat kanggo naon ilmu alat bisi ti soledat ngamaknaan ilmu Allah itu lamun urang muga-muga singkang sapaat teu nyambung itu Pak RT nyepengan artos kagungan parurah sakarung ulah ka Pak RT da moal dibere mesti ngadu-gadugan ge menang menta mah da lain duit RT matak lamun muga-muga ka parurah itu muga-muga abdi sing janten jalmi anu ditunjuk ku parurah supaya diberi duit ku RT kakarek RT lamun cek parurah Pak RT bere duit ku si A kakarek RT moal bisa nolak syafaat kagungan Allah disimpan di Kangjeng Nabi lamun urang muga-muga kenging syafaat di Kangjeng Nabi moal bisa da syafaatna ke Allah kumaha ngaduana muga-muga urang sadaya sing janten jalmi anu ditunjuk ku Allah supaya disyafaatan ku Kangjeng Nabi baru nyambung itu nah iya we tulisan kieu deh dah pasti menang barudak mau menang aki-akinya cacakan pinter makalah ngaco itu sanes Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teu Isra teu Mi'raj hati-hati itu Isra mah bina maklum lamun Isra kudu tujuan serangan lamun Kangjeng Nabi ujug-ujug belenyang ini tak Isra Kangjeng Nabi tara mamangkatan tanpa diperintah ku Allah Ta'ala matak diperkuat na berjanji wa usriya biruhihi wa jasadihi yaqaddatam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Kangjeng Nabi lain Isra tapi diisrokeun Kangjeng Nabi sanes angkat tapi diangkatkeun ku Allah matak lamun peringati Isra yang ngaco ya punten ya urang-urang Islam nek saling laraskeun jeung sadeu lamun lain jeung urang Islam ulah dianggap salah jadi memperingati diisrokeun sareng dimirajkeun Kangjeng Nabi ulah memperingati Isra da Kangjeng Nabi teu bebelenjengan serangan kade punten ngadongeng ya mas sanes ngaos punten ka para alim ulama teu kumaha wantun ngalarangkunganan ieu mah ngadongeng manawi aya nu leresna nu sae mudah-mudahan sing janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepatna mah abdi jalmi biasa nyambung moga we abdi sareng palawargi aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala nah buatan Allah anu sakali dijieun teu aya tungtungna tilu golongan hiji malaikat dua jurig tilu jelema itu teu aya nu pangluhur-luhurna derajat diantara tilu pangkat iwati jalmana kabeh di bawah jelema itu urang teh sategasna teu aya jalma anu didamel ku Allah di dunya teu aya urang bisa dakwah ka Allah Ta'ala lamun urang didamel di alam dunya lamun asli itu naon sabna nah bawahan urang malaikat dituna di sawarga ai urang atasanana kalah di dieu ieu teh naha itu nuluhur pangkat kalah disangsarakeun di alam dunya mah lain tempat kesenangan Allah teh nyebutkeun sakali-kali di alam dunya aya senang teu aya mata lamun jalma di alam dunya neneangan kesenangan kalah paeh jeung tibatan kapanggih mah sabab di alam dunya teh senang kudratul abdi kasbun alam dunya mah tempat berusaha
tempat digawe maka lamun didamel usaha najurnya aya walil af'ali min dalika arrafu wan nasbu wal jajmu wala khafdu fiha. Kang ngaran kalimat fi'il teu meunang dijaerkeun jeung tibatan dijaerkeun kajen paeh. Simpul kanggo kajalma nu nami-namina didamel teu meunang dianggap enteng, ngaran digawe mah kabeh ge bangga. Itu mata ka menjalma nu geunah mah cenah tukang dagang doraka teh teh nganggap enteng kana urusan digawe. Itu nu geunah mah cenah parurah we doraka teh teh digawe kajen parurah oge kajen pacamat bupati gubernur digarawe namanya kees wae mah. Itu RT wae geus digawe matak boga gelar bapak artina atasan urang jago ka RT mah. Itu urang wae nguruskeun keluarga di imah kuat kungkang Pak RT lu deung nguruskeun sa RT teuing wejes jeung henteu mah nu penting mah jadi RT we heulanan. Ada kalau ora naon margi na pangna urang aya di alam dunya kahoyong urang asli nama urang teh didamel ku Allah teh di sawarga matak dina uih di sobat alam asal teh pan urang kawitna di dinya di sawarga jeung di sawarga mah potonganana teu modal kieu aralus urang sawarga sanggeusna turun ke alam dunya jadi bentuk kieu panterangan potongan kieu ka sawarga. Yakin 1000 kali ilmu ngapak langit ibadah kawas malaikat potongan kieu mah moal dikasawargakeun. Jelema bentuk kieu di sawarga. Komo ibu-ibu. Nini kayang ke sawarga teu uyahan. Tingali na kitab Sirul Kiamah lamun awewe widadari turun ke alam dunya hiji we urang majalengka moal inu hirup hiji ge nyaan sing budak korage gok langsung heuras tah awewe geulis kitu komo aki-aki mah kitu keur di kebon aya na ki aya widadari situ di lemur paeh mata lamun aya widadari ulah dibeja-beja ka aki-aki paeh manten kitu mata widadari eueuh nu ka dieu gitu. Nah tingali na kitab entong jelema na lamun calana widadari anu geus 200 tahun teu dianggo nu geus barolong kurinyu ku cicunguk digantungkeun di lawang langit maka jelema salam dunya moal aya nu lumpang tungkul paduli nek RT nek ustad kiai ajengan ge aya calana eta mah pasti tangah gitu. Mandak masjid di kentengan teh bisi tangah ngeulean calana eta. Karena widadari ragra ke alam dunya noel 2 miliar tak eta calana awe urang widadari cobi lancingan ibu enjing gunuhkeun poekeun tadi jalan eta tukang ojek kabur jeung tibatan ngaliwat kali mah 50 meter DT parantos ngebul hangit sawarga moal narima ka awewe anu calana ngebul aslina kajian asli nama urang teh didamel teh ku Allah Ta'ala teh di sawarga geus digeunahkeun ku Allah jang naon hartina karomna Bani Adam mulya ceuk Allah ai hirup kala sareng cara kieu disiksa kuduaan nyaan masyarakat mah untung hirup teu meunang ninge pisan terojol ustad wayahna cenah Pak sadat salat zakat puasa mung haji sedekah jariyah maca selawat eta kabeh dikarayatkeun manehna mah tara terojol RT wayahna cenah pajak ngarona ongkoh bakti ongkoh sararea ka masyarakat untung hirup nyaan watir ngadengena
cek RT bakti RT nama dilak cangkeng rakyat itu jangan parah ampun ting gitu urang teh didamel teh di sawarga kapungkur supaya ulah bangga kieu sangsara di alam dunia urusan naon wae itu ngan ku sabab jalma dina dadana aya sifat nu 8 dina dada urang kenca katu teh sifat nu 8 amarah, lawamah, sagiyah, mulhamah, rodiyah, kamilah jeung mutmainnah. Watekna pusingan, aralan, tepayaan, cegekan, geurehan, kurang adat, gede amek eta watak jelema. Muning sakitu gedena teh teu kitu-kitu teuing. Jelema aya kabeh. Itu teu betahan jelema mah. Matak aya di sawarga ge kapungkur kalah unyukan ka Gusti. Gusti abdi bade ngalaksanakeun amanat aki-aki tamada ka aki-aki ulah didenge teh nyilakakeun gitu cek kalau na ngomong naon cenah aki-aki teh saur aki-aki kade ujang nyai sing bisa hirup pinah cai pinah tampian aja bahasa eta di dieu tah bahasa aki-aki yang sarakeun kurang ajar teh itu majarkan teh kudu bisa hirup pina cai pina tampian ngalaporan ka Gusti Gusti abdi bade kaluar ti sawarga nah sampeyan kaluar ti sawarga mamanawian aya lokasi anu leuwih genah tibatan sawarga kitu tadina ceuk aloh hiji ngan lamun gagal seulah nyalahkeun ka dewe henteu cenah ieu mah kahyang abdi sok cileng keluarlah urang ti sawarga kamana urang lumpat ti sawarga bus minas sulbi wattaroib ngawitan urang keluar ti sawarga sup kana tulang tongong bapa mungun serangan mah sakali asup kana tulang tongong bapa teh 100 jelema maruk teu engkeuy-engkeuyan jalma teh tulang tongong laki teh 100 ewang mata cek agama sing saning pamegat anu tos ngagaduhan istri minimal anakna 100 ewang sabtu dituna ge sakitu lamun ngan boga opat di kamana ke sawareh deui ulah sok ngamubadirkeun kana pamere Allah kitu teh nah cenah geuning abdi kakarek boga budak opat geus teu namaan deui lain teu aya pijelemaeun ngan sayangna kaburu awut-awutan teu bisa dipake nyileungleum masing hantam ngenoge sayangna rusak mah moal jadi megar itu mata lamun urang ngenog mesti daikeun jadi budak mending ganti sayang wae engke ge nyileng-leum deui sok teangan aki-aki anu leumpangna kaareup 3 ka tukang 2 bakat tugas kolot kawinkeun deui ka parawan boga deui genep deui mah daya keneh ulah dipiceunan kitu wae teh paparin Allah itu ieu mah sayang geus rusak oge dikeureuyeurkeun moal nyileungleum moal sayang geus kitu mah rawatan mah rawatan gitu han ulah dipake ngenog pupus pupus eta ya sejarah mata anu aranom para pemuda pemudi mah teu kaasup nya itu da teu kaasupan jelema pan ya minasul biwataroib makana tulang tongong pamegat setiap tiap pamegat anu teu acan ngagaduhan istri eta mah boga istri dikawin nah boga istri meuli da rupa-rupa pan aya mah aya nu nganyuk wae aya nu disodakokeun wae aya paleuting lah kumaha karepna lumayan beuleumeuan ke di akhirat kitu lah nya mapahna anu teu acan gaduh istri mah sok rada dangah rada centang eta budak ngora leumpang dangah sanes bedegong naon rek dipake bedegong ku budak ngora karulem masih keneh di bumi ibu ramana tuang pamasihan ibu ramana acup sae pamasihan ibu ramana teu mere malah maksa ngalawan itu boga motor da eta ge sarua nu nganyukna mah manehna kanu mayar nama bapakna jadi naon rek dipake bedegong ku budak ngora
matak budak ngora lempang dangah lain bedegong tapi berat kupi jelemaun berat ka tukang tuh Allah nyaeun lamun diantep wae jelema dina tulang tongong teh budak ngora moal bisa tungkul gitu jika nama rukuna ge burung ka tukang nya berat ku jelema itu mata ku Allah ditepangkeun jodona eta jalma ditepangkeun jodoh teh supaya ulah berat ka tukang mata anu geus tepang jodoh itunya jalma na kalaluar ngaralih maka jalma teh pameget khususna beuki lami teh beuki loba budakna beuki dongko tah aki-aki lempang dongko teh lain soleh teh beak budakna da anger popolototna mah nyentak mah duit anger nge gitu matak aki-aki lempang dongo lain soleh tapi beak pi jelemaeunana gitu karena lungsurlah orang di sawarga karena tulang tongong bahasa Arab disebut maut itu jadi maut lain jaya segatna masdar tina mata yamutu mautan hartosna maut teh ngalih jadi jalma mah teu paeh tapi ngalih beda maut jeung paeh beda nya anu paeh mah sapi munding entog hayam babakaur reta tong leuwih bajra kutu ca kitu-kitu oge eta paraeh nama ka disebut paeh sabtu aya kelanjutan ka dituna teu aya keterangan di agama Islam malaikat nanya muning paeh nah sabna sebatas ngesian alam dunya paeh we di alam dunya terus aya ka dituna teu aya riwayat ari jalma mah maut hartosna maut teh ngalih aing ngalih hirup ka maona ge jalma mah di sawarga luncat kana tulang tongong bapak hirup di dinya itu matak sok aya jalma nu nyeri tulang tongong teh jelema teh itu sok nyeri cangkeng itu nya nuju aya dina tulang tongong teh geus disada di wae da pusingan teh apaan Gusti geuning kieu cenah di dieu mah sasia tuh aing dijieun di sawarga mah yang pinah terus kumaha ayeuna abdi mah cenah bade maot deui we kitu hayang ngalih deui cok alompek pancik maneh geus sugana cenah aya lokasi anu leuwih geunah ti batan sawarga sumuhun cenah ka mana cenah Gusti abdi ngalihna itu nanu hayang nege maneh sok teh kumaha maneh itu saurang geus gagal sakali teh talu ka Gusti nyaeta cenah Gusti pilihan abdi mah geuning gagal manawi cenah ayeuna mah tuh nyuhunkeun petunjuk we abdi ngalihna kudu ka mana nuju aya dina tulang tongong bapak dijawab ku Allah heug atuh ai percaya maka kami lamun anjeun nek pinah deui tina tulang tongong bapak tuh kami pitempatin anjeun itu kami geus nyieun pabrik jelema Gusti gaduh pabrik jelema cek kalau teu nganggap ka RT ka aing jang naon aing disifatan ku sifat al-ghaniyu maha kaya lain tibang beunghar tapi maha beunghar teu aya hiji ilmu nu bisa neguh kana kata maha itu boga aing di mana cenah Gusti pabrik jelema teh ateangan we seolo-olo ting manawi atuh cenah cirina we tamapoekeun ting abdi milarian heug ai cirina mah ari cirina pabrik jelema teh aya hiji bangunan teu pati ageung bangunanna lah kitu teh bangarung kunuk meusan itu eta pabrik jelema cirina jadi aya pabrik jelema itu nya di payunan pabrik teh aya alun-alunan ngan teu diurus jadi borala hareupeun pabrik teh aya jukut riut urih kolot babadotan ngaguyun di dinya itu cek halo lamun maneh nek ka pabrik eta kudu ihtiyat naon Gusti ihtiyat teh waspada jeung hati-hati nah serem nakres Gusti lain serem teh nya sing inget di ayeuna apalkeun di tengah-tengah gulungan eurih kolot teh di dinya aya satpam hiji di helm itu nya
helmna hidung meles itu bentukna buleud nuju weuteuf mah. Jadi satpam eta teh bentukna buleud nuju weuteuf gepeng saten kabeh deunakeun. Jadi tadi nama buleud nya. Warnana hidung meles. Nah cenah muni hidung-hidung teuing itu sabab eta satpam teh ai mani getol moyantara gitu akhirna teh jadi kamalangkem gitu. Galak cenah Gusti sia lain ge satpam lang laeuseun mah buringas. Kumaha tuh lamun abdi ka ditu make otak sia ge lamun ka ditu itu mawas jeung satpam nyanyana urang ge satpam dua itu bentukna lonyod warnana rada kekuning-kuningan gitu keur ngabedakeun mana satpam pabrik mana satpam jelema bilih pagentos gitu. Ulah ditingali dongengna nu kuduna hasibuan pusaku introspeksi sejarah urang aslina kumaha gitu nyaritakeun Rasulullah demal katanagaan teu apal sejarah urang itu tak urang teh sejarahna kitu daina yang ngeureuh he urang teh di bumi masing-masing bade ngabujeng ka pabrik jelema gitu nya we satpam pabrik teh buringas waspada permana tinggal itu jauh keneh oge semah tegas kamueun ku satpam mata ngajungjung di tengah-tengah eueuh jung asa kajungjung sok ditingali tara kajungjung teh 10 cm lah jung ileung meureun kamueun di mana datangna semah gitu. Barang tos nyaketan ka pabrik teh ya kareret ku satpam pabrik tamu teh nyanak satpamna dua ngeper cek satpam pabrik digebot nu katuhu nu kenca neungar ka aing digitik nu kenca ngaheden nu katuhu itu matak ngalalep itu kagigireun kusen cicing di dinya itu cerko datanglah tamu ka dinya uluk salam da semahna teh ustad itu cek tamu assalamualaikum cek satpam pabrik waalaikumsalam ngahulang bingung ari ka jero aing sieun ngenong semahna kebek ai bijil aing sieun coplok mata kliah sula dulu teangan jalan adil-adilan supaya selamat sararea maka satpam pabrik meped kena kusen mangga wasana kapalih dinya tak gepeng nama harita gitu kagencet tamu tapi kagepeng nepi ka ayeuna tu bunang diomekeun deui malah dina Fathul Muin lamaran anu kaopatna disebatkeun dilebet patuangan istri teh aya daging nu bentukna seperti nog sapotong aya daging kieu we pada bili teu percanten kodok lah ai kudu bukti wae mah aya daging kieu dilebet patuangan istri paranti naon ya daging teh paranti nyamut di mana aya tamu terjual tamu ka dieu nya ustad kira-kira assalamualaikum pan samahna aya beungan disamu ku ieu waalaikumsalam tasok rada ngarenyak mah eta waalaikumsalam gitu teh ya teh lalakeun urang lain euy nya pantamuna teh aya beungan disangkeh beungna dicana kalebet ka guhahiroh wallahu a'lam duka ieu semah teh katarikan ting nyekek duka kumaha sabab datang ka ditu teh langsung utah uger nyaeta ngutahkeun jelema yu hasibu anfusakum urang ngemutan diri matak urang di alam dunya teh ulah sok bedegong gumaing guminter gubeunghar itu naon sababna sing emut kana sejarah urang moal jadi jelema urang mode kieu lamun teu dicekek batur jadi urang hirup di alam dunya teh ieu teh meunang nyekek batur
matak nganuhunkeun ka ahli-ahli nyekek abdi moal jadi jelema lamun teu dicekek manehanana gitu. Matang ke di maka ibu nyemutan aya tamu mah tong ngadaguan ka ditu di luar kena ge cekek we gitu. Pada dasar hakikatna urang teh ngalih deui tina tulang tongong bapa karena patuangan ibu. Ternyata dina patuangan ibu ge geus rupa-rupa jelema. Aya nu kakarek sabulan geus kukulutus. Hanas pindah ti ditu aing ka dieu. Datang ka dieu nya panas nya pusing. Laporan ka Allah. Gusti teu sanggup abdi mah nuluykeun di dieu. Aya nu sasasi teh keluar. Itu eta jelema pusingan. Bahasa jalmana sok disebut karuron. Sok aya dina karuronnya. Tah eta teh budak teh pusingan. Cek urang ngajedog heula. Da mah jadi RT sebulan dirinya mah. Aya nu ngajaran 2 bulan, nu 3 bulan, 4 bulan. Mayoritas umum 7, 8, 8 jaranteun jalma. Aya jalma anu hirupna ngatog. Geus sataun ge teu dek bijil. Batur-batur sabari jeung ieu mah nyelungleuh mah di dinya. Bijil henteu. Itu nya malah tempo lahir teh kalah ngareles leungit. Sok aya ibu-ibu kakandungannya bu tempo lahir teh kalah ngaleungit. Tah teh budak teh linglung teh budak teh ai biji sana kadunya aing sititah macul ai cicing wae di dia kebak mata kereles leungit teh budak linglung teh mata aku pami dilebet keneh wartosan tong setengah hate ke sia bijil mah bijil we lah nyaki urang ge hirup gitu nya tah ieu sejarah urang lahir weh urang teh aya dina lebet patuangan ibu pusing deui wae laporan ka Gusti Gusti di dieu ge kieu di wae terus bade maot deui weh ka mana Gusti abdi maotna tuh kami tos nyieun tempat nu lega namina alam dunya brol we urang ayeuna ka alam dunya berarti urang aya di alam dunya teh ieu teh tos 3 kali maot Pak matak teh aya jelema paeh aya ge maot ider-ideran sabab aya amarah lawamah sagiyah mulhamah radiyah kamilah jeung mutmainnah ider-ideran ayeuna urang di alam dunya lolobana kitu di wae ngajerit dewe ka Gusti malah nu syariatna mah sarumping ka abdi pajengan cenah kumaha we abdi mah hirup di alam dunya teh han kieu jeung kieu we ripuh jeung ripuh sangsara jeung sangsara aya nu kitu teh ibu-ibu teh ngadukun meureun itu dijawab ka di moal naon ada teh nyeun jelema eta urang mah itu sanu ngawalerna Allah Subhanahu wa taala nu ngadamelna ceuk Allah he jelema atuh ari cicing di dunya kami kalah sangsara wae rariweuh wae mah tong maksakeun maneh maot we ceuk Allah ieu mah kan rariweuh itu ieu mah riweuh ge hirup we salah urang gitu ai riweuh ting pusing-pusing teh mah tong maksakeun maneh maot we itu nya bilih ieu mah bilih bade maot entong satengah hate sabab batur ge geus kadar itu ayeuna teh di ditu teh geus loba batur bilih tong hariwangkeun batur itu ditoong teh ku abdi di ditu teh nuju ditunggulan ayeuna teh itu matak sok pilih ayeuna mending di alam dunya hirup sangsara jeung riweuh mending pindah ka itu ditunggulan kepilih nu mana we lah eta mah hakurang nah eta hansing emut karena bahasa dalang kenging nyanak tina ilmu tauhid kade kanu aranom sing apal nya agama Islam ti Arab dicanak ka Indonesia lain ku ustad tapi tukang dagang tadina ka Mekah lain ku guru ilmu neangan duit ngan Allah ngalungsuran hidayah taufik lami-lami jadi iman di Madinah akhirnya mempelajari Islam itu di piwarang uih ka Indonesia tujuanana nyebarkeun Islam di Singapura saya pun ongkos liren heula di Singapura nyebarkeun agama Islam ngan cek guru urang nu pangheulana ai di Singapura matamu lamun ngajarkeun Islam ti nol heula lila matak diajarkeun buahna di Singapura disebut ilmu al-hikmah
naon ilmu al hikmah teh ilmu Allah barokahna dibuktikan ayeuna di alam dunya ti aya bahasa kodam barokah ilmu lamun jalma nyebutkeun hikmah geus ngaku-ngaku hodam eta lain hikmah nu kitu ilmu juri nganggo ilmu Allah mah teu pabulat jeung hodam tapi jeung barokah ilmu Allah nu kagunganana disebarkeun di ditu di Singapura tos kenging ongkos uih ka Indonesia kusabab Indonesia mah tanah kelahiran maka nyebarkeun agama Islam teh ti PAUD heula da urang dieu kitu PAUD TK SD SMP SMA tempo rek kuliah kalah maut manten itu matak lamun secara logika sejarah Indonesia mah Islamna kawas dangdaunan itu urang gaduh tangkar ramutan nuju sae daunna moal aya nu ngece wah ramutan teh sae nyoba sok lamun tangkar dangdaunane pokona papelakan urang nuju sae daun moal aya nu ngece padahal lamun ditingali ka barokahanana naon barokahna ayeuna daun ramutan lamun diala ku urang diangeun weureu dijual moal aya nu meuli diantep bala ieu akibat dangdaunan itu beda jeung buah kajen kujil ke buah mah gitu nya aya amisan saeutik masa jadi kokos jeung bulu-bulu nage ieu itu tah di Indonesia teh kitu saalam dunya teu aya nu muji ka jelema urang Indonesia pang jagona iman Islamna tapi teu buahan gitu matak muncullah aral itu diayakeun rotinan ibu-ibu nuju salse mah ibu-ibu teh aja nyarerang rotinan teh aya 8.000 mah panginten campur jurig itu hodai jelema kabeh oge mah 8.000 itu 800 pas diparengkeun tatangga musim tanur gitu han aya opatan ade eta ustad ningali jelema pada opatan geus teu ngomong-ngomong lebih ka lawang masjid oge tapi kalau bang madrasah teh tadi dia teh itu nyungcung amak meren pada aya opatan padahal lamun ku hakiki ieu nu opatan teh jelema lain jurig nah jadi budi nah jadi kitu itu pada opat lamun nek amak teh nu ka sawah berik nah anu aya alah dicarekan anu eueuh diantep tadi cara penerapan ilmu ya matak bakat ku amek kanu opat kanu aya tungtungan teh datang ka madrasah gek calik da amek mah poho kana naon tuluk salam itu ujug-ujug bang kenu we disada we ceuk manehna ibu-ibu gitu hirup di alam dunya teh ulah nemen-nemen teuing ka sawah ka kebon amek teh hayang duit mah nyuhunkeun ka Allah wassalam balik cek ibu-ibu anu cerdas make otak awas ya Ustaz tuturkeun ku ibu-ibu ka bumi na teu nyahoan teh Ustaz lamun ibu-ibu teh aya nu nuturkeun barang nek hanjat ka bumi na kareret ku Ustaz we ibu cenah geuning teu we ante Ustaz nama ke teu we penasaran tadi teh cuk Ustaz ngomong naon aing tadinya poho meureun jelema amak masa poho ka dieu cenah buat dicalik kalebet teh ibu-ibu teh manep dedi paeuneuan guru atuh hormat aya naon cenah ibu make teu euih teh kieu cenah Pak Ustaz peryogi ka uninga ku Pak Ustaz abdi teh ka sawah ka kebon teh sanes kudaekan tapi butuh ku duit ngan di sawah eta teh ti aki abdi keneh oge duitan tadi ceuk Pak Ustaz cenah hoyong duitnya nyuhunkeun ka Allah atuh lain ti bareto meuni ka karekpok itu cerdas da ibu-ibu sok dan kadiekeun lamun doa naon mun selawat mana mun maca Quran surat mana puasa kudu sabaraha taun sumpah saksina bumi jeung langit abdi moal nete ka sawah eta deui nek wirid we ngahuleng Ustaz ayu teh mere era tadi geus lapok ayu mere da doa teh kabeh geus dipapai mejus eueuh nu jadi duit nah ulah sok kagugu nafsu teh kitu
nyata mah era meureun ustaz teh itu mere mah tulis manehna teh nyaho nulis naon da katemong cungcung na wungkul itu dibaca teh cungcungna teh cineuten ieu wasana bu amalkeun ditubruk ku ibu-ibu dan nyahona kana piduiteun da ibu-ibu mah lamun ngadenge piduiteun balotot gitu kajian diberi tulisan ge tubruk nuhun Pak Ustad Gabrek diamalkeun sumpah moal ka sawah eta deui soal ngejo abdi boga beas raskin pamere RT sakarung menang maling sakarung gitu deluk teh ibu-ibu wiridan cineuten dia wiridan teh cineuten naon Allahumma mimitina nya tungtung nungkul cineuten itu saminggu 2 minggu beas di Pak RT nungtut orot bibir geus rada rengkeng meusan duit can aya keneh wae nincak kana 2 bulan teh beas tinggal karungna tumpur bibir geus teu bisa diengapkeun balas ku wirid cineuten duit eueuh keneh wae akhirna cul tulisan diramus digesek ku ibu-ibu Ustad ku aing susul koreng ka pipir kop kana arit diberi ti Ustad wah jelema amek ti bulan itu keneh pan ka bumi Ustad geus teu uluk salam teungar pantokna blus cenah kuning ibu ka dieu Ustad jelema amek ulah di bangga wadul ulah lalabora nampiling ceula bu cenah geuning ka dieu Ustad aya naon jabu tong ngomong teh aing rek nanyakeun deh teh ibu ari eta cenah teh doa anu dibikeun ka aing teh doa teh kadawarsa nyebut teh doa kadawarsa matak ulah pangangguran ulah dibarengan ku amek ilmu Allah mah bahaya iya nah bahasa dalang nyebatkeun sing emut kana purwa daksina sok aya nyebat kitu nya eta teh ilmu tauhid nya itu dikaji moal apa tauhid teh ilmu tingkatan tinggi betul dalang mengucapkeunana kana ilmu tauhid naon purwa daksina teh purwa wiwitan daksina wekasan kamana maksudna purwa sing emut sing sadar ari urang lahir ke alam dunya nyanak artos sabaraha karung ieu nu kudu sadar urang lahir ke alam dunya bujung-bujung nyanak artos dimasker ge henteu betul sabab pangemut abdi dina kanyataan pang payun-payuna anggoan nu dianggo ku jalma teh masker sanes pada aya corona tiba heula keneh ge nu pang payunna dianggo mah masker gitu ngan ku saharita mah beh ditu mah teh acan aya corona matak anu di maskeran teh bujur sok diorok aja langsung di maskernya madak 1000 kali euyah-euyahan kamari zaman corona corona nu kana bujur sabab taat masker gitu madak parurah ge ngomongkeun kamari nu aya corona kitu sab corona teh penyakit mani naon mani teh barang aya tapi teu katemong entang-entang urang nu bodoh dokter oge nu ahli-ahli kan teh darah mang ditanyakeun jiga naon corona gigideug itu nah geuning urang percaya kana ayana corona tatangga gempar itu tapi katu menang dilongok deui nu corona mah matak percaya karena ayana corona sanajan bari teu aya jentulna maka parurah ngemut ai barang aya teu katemong mah nu umum di urang mah model angin itu percaya karena ayana angin tapi teu aya jelema nu apaleun kana bentukna angin mun aya tangkal kayu unuk-unukan kumaha tangkal kalapa mah nya deuki ka nyingklak itu pajarkeun teh ulu angin gede di mana gitu katemong gitu acenah eta berat tangkal kayu enek-enekan pan hirup teh tangkal kayu teh mata ngajangkungan ngagedean oge buat ting enek-enekan seten keseleun eta mah teu tau di ku angin wae engke lamun angin nyeureun hate ngan nempuhkeun ka aing
itu mata kemah lamun aya tangkal kayu euneuk-euneuk kantong nembukeun kang itu tangkal kayu euneuk-euneuk kan senam kitu we bejakeunana itu usik teteh. Nah kumargi urang lahir ke alam dunia teu nyanakna naon wajar pantes lamun urang di alam dunia sangsara salah urang bongan teu mekel itu urang ke alam dunia aya di alam dunia sangsara kasalahan urang teu mekel tadina mata kabarudak anu teu acan lahir elingan bising poho deui tong nurutan kami kitu kami oge ka dieu teu mawana naon teu riweuh mata maraneh mah lamun bijil ke alam dunia mekel we 2 tahunan mah heulanan itu duit 4 kojong mah gitu. Allah naroskeun ka urang hei jalma-jalma ari aranjeun di alam dunia loba kahayang teu ngawaler urang ka Gusti Gusti rambut nu aya dina sirah abdi ku abdi sanggup dihitung jumlahna tapi kahayang abdi teu sanggup dihitungna nganu harti kahoyong leuwih seueur tibatan rambut nu aya dina mastaka ngan abdi teu mekel mata cek Allah lamun hayang kagugu kahayang kudratul abdi kasbun sok atuh berjuang berusaha taatlah urang kana aturan Allah berusaha nu tani nu icalan nu kuli nu jeneng akhirna alhamdulillah kahoyong urang telaksana tatanggi tuangna sangu urang ge teu pernah batu tatanggi nganggo acuk tina lawon urang ge teu pernah ku kulit muning ieu ti mana dalain bekal urang ti sawarga tapi ladang didamel urang kitu. Tingkat kana terakhir daksina tah ieu Pak sing emut he jalma-jalma urang lahir ka alam dunia akibat lengoh teh urang sangsara ayeuna aranjeun ceuk Allah bakal dialihkeun ka alam barzah nek lengoh di wae tah ieu pertanyaan ti Allah sing jadi sasaran sing jadi modal ilmu gara-gara urang ka alam dunia teu mawana naon sangsara ayeuna urang bakal ngalih ka alam barzah lamun lengoh deui wae bakal sangsara 1000 lipat tibatan di alam dunia. Naon sababna di alam barzah mah di alam kubur teu aya pesereun teu aya tamuteun teu aya suhunkeun teu aya palingeun acan teu makal urang ayeuna di alam dunia sangsara moal aya nu ngabela kanya Allah ka urang bisi cilaka ngadua kalian mata cek Allah sok gugunuk bakal keur hirup dua lalakon deui alam barzah jeung alam akhirat bahasa agama disebat ibadah tah ibadah teh lain Allah butuhkeun kunyahna Allah ka urang bisi cilaka ngadua kalian ulah kapangih deui kacilakaan teh kitu pinah ka alam barzah mah sing papenak sareng ladang sangsara ayeuna sing beunghar di dituna melalui kata ibadah. Mudah-mudahan ku barokah berjamaah ieu ngagungkeun diisrokeun dimi'rajkeun Kangjeng Rasul muga-muga sing kalebet kana ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sing jadi modal kanggo urang teh di alam barzah tah memperingati diisrokeun dimi'rajkeun ge intina eta hoyong ka sawarga lamun nganalkeun ibadah urang mana nu rek dianalkeun ditingali itu jeung ieu teh tekor itu ringkas nama lamun urang naroskeun ka Gusti Gusti lamun abdi hayang ka sawarga naon modalna 5 siki syahadat salat zakat puasa mung haji ngan sakitu mun hayang ka sawarga lamun hayang ka neraka tuna 5 anana matak jelema teh ditawaran ku Allah aranjeun ka sawarga nek ka neraka pecah jadi 3 golongan ceuk saurang Gusti abdi mah jaga di akhirat hayang ka sawarga boro-boro ka neraka ningali ge alim dikabul ku Allah sagolongan deui jelema Gusti pan geus abdi ka sawarga mah engke mah hayang ka neraka we heug ceuk Allah dikabul ku Allah nu riweuh ieu jelema nu hayang ka sawarga ongkoh ka neraka ongkoh tak ieu nu riweuh mah ngacokeun we malaikat ge rudet ka jelema nu hayang ka sawarga ongkoh ka neraka ongkoh nah aja jelema kitu loba itu nu kumaha jelema di alam dunia nu hayang ka sawarga ongkoh ka neraka ongkoh
salat ongko gapleh ongko teh jelema teh yang ka sawarga ongko ka neraka ongko di rumah tangga ongko pasea ongko zakat ongko maling ongko alah malaikatnya gerudeteun nuliskeun ge teu bukuna itu nararipu ongko orang Islam karena nararipu duka di dia mudah-mudahan ulah disuruh para alim ulama di abdi mah di ditu di Subang Pak Subang Selatan caket Tugu Ganas ya pabrik aqua kasim kering palewatana itu jelema teh lo banu nipu wae kasubuhan teh baheula mah itu baheula di abdi nu nami na jumaah teh ti bedug subuh dugi ka magrib eta poe jumaah duka di dieu sami Pak yakin nu disebat jumaah teh ti subuh nepi ka magrib eta jumaah aneh na jam 7 teh ka sarawah jam 8 ka sawah pegatan kau di nek ka mana cing teh Pak cenah bare ka sawah apaan ieu teh jumaah da jumaah mah engke cenah lohor oh berarti sama si geus mah kemis keneh barenan da eta tukang tipu teh sakitu nabi nganyurkeun sing sasaning jalma anu angkat jumaan jam genep maka barokah angkatna sami sareng onta reuneuh sami sareng onta reuneuh teh mangkat jam genep anu mangkat jam 7 sami sareng kambing reuneuh anu angkat jam 8 sami sareng ucing reuneuh ieu mah bab reuneuh we itu anu angkat jam 8 sami sareng burit reuneuh anu angkat jam 10 sami sareng cak-cak reuneuh itu anu angkat jam 11 mah geus eueuh reuneuh jadi kabagianna nog cak-cak kacincalang itu anu angkat setengah 12 malaikat ge keselunungan init setiap lawang masjid Jumatan teh malaikat teh araya tiap lawang nyatetkeun setiap nu lebat jam saanu mana nu kabagian cak-cak reuneuh yang mana nu kabagian nu cak-cak kacincalang itu loba kene nu can aya kaburu we ustad lebat di mana ustad lebat ka masjid maka sadaya malaikat nuturkeun ustad cul lawang matak nu datang panerima ku malaikat teu katuliskeun hiji kasalting nungguan kadua era ku ustad itu matak urang sing paham lamun ustad can bedug geus asup ka jero tewak ku sararea itu sia jeung karunya kanu bodoh kitu keur mah aing teh kaberangan kata mak sia meulaan moal katuliskeun ka pila ustad tewak ustad da ringkus da tihang gelanan can bedug tong maka dilepaskeun teu bener teh itu nya itu matak ustad dikitukeun beki atoh bedug di imah gitu kanyahoan kudu bodoh bacu cenah ustad mah kudu jam genep manehna mah udud keneh cenah bedug wah beki awut-awutan teu apal kana ilmu tak itu sejarah orang cek Allah lamun hayang kasawarga nu kalima mung haji kalah ngaracung ban itu Gusti nu kalima manyuhunkeun dicoret teh kira di cek alona sama ke dicoret da abdi mah untuk ketanagaan ilmu teu daekeun ngagunuk duit teu daekeun ngagunuk ilmu teu daekeun apa itu sabab mau ngahaji rek nanaonan teu boga duit teu boga ilmu mah sabti urang mah jauh itu boga cenah ilmu na mah eueuh duitna sok nek ngeureuyeuh leumpang ka Mekah jago salem nepi boga cenah duitna mah ilmuna eueuh nek nanaonan di Mekah itu boga ilmu nek ulin itu mata kudu ilmu kudu duit mau ngahaji nyata cenah abdi mah teu boga ilmu teu boga duit jawab ka Allah manis tatoa ilaihi sabila kami mah ngajibkeun setan mau ngahaji aya boga ilmu jeung boga duit kitu teh ilmu teh duit masih cicingnya di lemur kumaha cenah Gusti jagana aya ka neraka we sia mah weuh jalan kitu pokona nu teu mau ngahaji mah ka neraka we jalanna eueuh kitu nya nek istina pamungkat ya teu mau ngahaji mah lapur kabeulum we ngahuleng urang teh Gusti
ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwalan naril jahimi alaya ngajerit ka Gusti Gusti abdi teh bujung-bujung ka neraka sakantenan sate acana kulem oge sate acana bobo abdi udu dina kursi bari calik udu deras imut isukan bakal aya nu dagih can aya keur mayarna ku tarikna ngahulang akhirna udu teh tibalik kenyot ruhakna 4 poe jadi komo lamun ka neraka nah cek Allah eueuh istilah komo pokona mah teu mungah haji mah ka neraka sumping Kangjeng Rasul tanu diperingati ku urang tadi dieu urang resepna ka Kangjeng Rasul nu teu katanagaan teh dibela ku Kangjeng Rasul teu aya hiji rasul anu bisa ngabela ka umatna iwati Kangjeng Rasul bayatakeun Nabi jeung Rasul 124.000 anu dimenangkeun ku Allah nyapaatan ngan Kangjeng Rasul wungkul itu matak lain ngewa lain geuleuh ka Nabi jeung Rasul anu sejena gitu belana weh gitu nya anu belana pisan nya jalma cing alabring di poe kiamat datang ke Nabi Adam apalin lain ke Nabi ningali jelema geus ngabulung mana ke Nabi Adam cek Nabi Adam bari ngabalieur teh mau beurang ka aing teh jelema teh kitu cek Nabi Adam dahareuna ka mana deui sumping ka Nabi Adam ya Rasulullah cek Ustad aya naon teh sing abdi ka aing nekrepuk lain teh abdi teh ai hoyong ka makom rahmat Allah tapi kirang tenaga geuning datang ka dewek ya nyuhunkeun di bantosan we ti salira sapaat teh ngaji sing di dunya henteu abdi mah aing ngaji mah ngaji ngan teu pati dilenge teuing nya lah itu da abdi mah riunganna teh mah rudet di imah itu teh sakepeung didenge sakepeung henteu paingan jasa itu tanyakeun ka Ustad naon lalakonna kami pangna aya di alam dunya itu tanya ka Ustad naon tad lalakon kami ohnya salira muaragrag ke alam dunia lamun teu ngarempak rangan Allah baheula di sawarga tah kadenge cewek sering yeuh kami teh aya keneh di dieu teh can aya keputusan hakim baheula ngarempak rangan Allah di sawarga diragragkeun ke alam dunia nepi ka ayeuna can aya keputusan hakim geus dihampura teh dosa kami teh tewancan mata wayahna boro-boro nulungan maneh pana engge di dieu keneh wayahna cek itu ka RT bring ka RT itu RT waspada wah mau belum kaing cuma ngabring gitu mah jelang we ka neraka itu udah buat tara salat pan manehna cek RT bari luncat ka itu we ka RW wah RW jalan luncatan kalah bas bus ka neraka itu cek rajat ngelek ngilu meureun rame ka dia bro 14 kabupaten sekali milu meuleum maneh itu gitu daya kumaha Kangjeng Nabi nguping ngeluh ja urang nya tekiat kasawarga teh akibat teu munggah haji cek Nabi ya ummati adilni ana syafi'un li ummati kunaon cenah Pak meuni pias kitu ya Rasulullah abdi teh kahoyong ageung kemampuan kirang hayang naon hayang kana makom rahmat Allah kasawarga da sakala murung gitu hayang ka sawarga wae pan modalna kirang naon mung haji teu kuat sih mung haji nyata henteu saeusi kumaha cek Allah ka neraka we atuh lain kelabu segala keralang kuriling nyata cenah soak ari teh kumaha cek Nabi keun ku kami diusulkeun ka Allah ari mung mah ka neraka ku kami nek diusulkeun supaya ulah ka neraka kitu Kanjeng Nabi tapi aya syaratna naon syaratna juga si Rasul wayahna sering kudu munggah haji lieur kan ngapulang mikiran teu kuat munggah haji cek Rasul kudu munggah haji kumaha juga si Rasul itu ulah nyiksa teuing ye ieu teh cicing di dieu teh heueuh teu kuat munggah haji ya kami ge ngarti anjeun mah teu kuat munggah haji saten ka Mekah hiji jauh pan eueuh duit cilingna muhun juga si Rasul eta tapi da deui munggah haji ti kami lamun anjeun teu kuat munggah haji ka Mekah geus munggah hajina di lemur we
Gusti Rasulnya bisa abdi mengaji di lembur ya bisa sih pada duit kumaha carana Gusti Rasul jeung abdi mengaji di lembur saur Nabi sing sasaning jalma anu salat Jumatan menang 40 Jumaah teu pernah ngadon Jumatan ka Masjid Jami nu batur Masjid Jami urang we menang 40 Jumaah maka Nabi mere gelar ka eta jalma Haji Mararat gitu ya mararat ya haji gitu jadi lamun Jumatan di Masjid Jami urang menang 40 Jumaah maka Nabi meregelar ka eta jalma Haji Kacida Mararatna gitu kumaha jaga di akhiratna nu munggah haji ka Mekah mah dicontohkeun kana jalan tol nya gede nya panjang leluasa munggah haji di Masjid Jami mah jadi jembatan sasak gayor teh anu ditincak sisina ayeun-ayeun anda nyata mah pilih-pilih mending ngojay mending mapak sasak abi ayun-ayunan gitu ayeuna mending ngojay ya geus teuk-teuk ke sasakna kumaha cenah 40 Jumaah ka ituna pere atuh runtuh keur maawi burcul teruskeun 2 kali 40 Jumaah 2 lipat 3 kali 40 Jumaah 3 lipat gitu 1000 kali 40 Jumaah ai ka umuran gitu nya teu kuatin 100 Jumaah oge teh huras manten loba ting Jumaah meureun Bray bunga teh alhamdulillah nuhun Gusti aya nu abdi dibela ku utusan Gusti Kangjeng Rasul tetengan 2 poe purungkut deui ka 3 poena teh itu nasabna duh Gusti jauh di majakat teu kiat cek alon aing wajib jakat teh cenah ai boga teu boga mah nya montong kumaha jagana ka neraka Allah mah pas-pasan teu kuat mengaji ka neraka teu kuat jakat ka neraka coba abdi mah teu boga justru teu boga mata ka neraka teh gitu alasan di Allah sumping deui Kangjeng Nabi kunaon nya Pak geus muriang wae nu kaopat macet naon zakat teu kuat zakat henteu tadi matara doang seting keluarga bubuhan aya beas pamasian Pak RT we beas raskin itu teu matak lintuh oge ku abdi dikeureuyeukkeun yang penting hirup punten lain nganakeun ka Pak RT da teu matak jag-jag teu itu nya nu tukang raskin numpang ge kareup 3 ka tukang 2 jeung arangko teh itu oh piraku buktikeun mun nya jalma taruang kana raskin ngalempangna narepi ka masjid ning eueuh eta ciri lumpuhna mah teh eta aloma teu kuat zakat ka neraka sumping deui Kangjeng Rasul kunaon jeung geus biasa nu kaopat jeung macet naonnya zakat teu kuat zakat henteu entong itu nyaan teu kuat pisannya kenai ku kami diusulkeun ka Allah ai mung mah ka neraka man wayahna kudu aya gentina naon cenah Gusti gentina sedekah jariyah sedekah jeung jariyah mah teu aya hitunganana nu penting mukhlison itu panitia bade ngayakeun rajaban yu itu ku zakat mah urang sedekah gereyeuk sedekah ti saurang 50 juta ti saurang 50 juta tong dihitung itu bubar rajaban tepokeun panitia kabeuli apan sak dua mah tah eta ngabungahkeun panitia ya wah udunan teh 1000 nya heuh isa teh luak lieur ngangan pikabureun kamana nomokanan nyiksa batur eta ngaranna gitu kabela deui zakat kitu ku sedekah puasa ngarempeyek di wae purungkut kunaon di wae cek Allah nu katilu saya di magejed itu naonnya puasa teu kuatna kerja jeung puasa teh aduh dicobaan ti budak teh abdi teu kuat ngan nepi ka jam 8 anger ranyai we ti jam 8 teh itu dan tos biasa ge diilik-ilik teh cangkerna teh ngan saminggu itu nya 4 poe kalimatna teh geus teu beunang ditanya-tanya acan balem mah ditanya teh meureun eueuh tanaga geus saminggu mah hitut ge teu bijil eta ibadah tapi kata bisa hitut-hitut acan
itu mata kadema kumajak Allah daingan ngawajikan puasa setan ai kuat ai henteu memontong kumajak Gusti jagana ka neraka eta Allah mah eueuh alasan nek gering nek nanaon ge kudu puasa yang selamat itu keyungkung deui datang deui Gusti Rasul kunaon deui bae cenah paling geus nu kaopat murucut kunaon puasa teu kuat bisa teu kuat abdi mah nepi ka jam 8 geus tubuh ranyai we itu aya aturan tihang diteungar modar we lamun dituluykeun teh di kumaha cek Allah ka neraka keun bae cek Kanjeng Nabi ngan kami rek nanya itu ari anjeun teh sok gering teh bulan Ramadan nya teu kop Ramadan abdi mah gering itu mentak ngabartosan ke para kiai para ustad ajengan kade nyaritakeun ilmu Allah ulah sok bari nyiksa tatangga nyewa ilmu Allah pakai nyiksa tatangga teh kudu ngabungahkeun itu ieu mah sok ngadangkal lamun bulan Rawah teh rotinan teh hoyo nyaritakeun Ramadan eta teh kurang ngaji diri ulah sakali-kali nyaritakeun Ramadan bulan Rawah jelema teh sarua aya nu sieunun ngadenge Ramadan teh mangkali geus deukeut nyaritakeun Ramadan bulan Rawah atuh balik rotinan teh ibu-ibu teh jagjag ade kunaon teh Bu balik rotin teh abdi mah cokop nguping Ramadan kieu we cenah nyorojot dur teh gara-gara ustad amun nek nyaritakeun Ramadan sawah itu cek nuratin alhamdulillah untung kaliwat teu jadi teu reuaseun teuing Ramadan dibejakeun bulan Rawah mah nyiksa batur moal pi benereun eta nyaan watir ke rumah tara ti tadina nu hitut nepi ka pageuh atuh kalau dibejakeun sekalian gering dadak ayeuna mah ulah-ulah kitu sumputkeun we itu lamun ningali tetangga tukang tani sok kitu we rotina teh momoa nafsu sorangan karere teh parena geus rada burai-burai koneng ayo hoy dina rotin teh nyaritakeun zakat awas nu sieun teu kabagean kitu teh nyangsarakeun batur teh teu meunang itu madak ibu-ibu teh rotin teh rada jarang itu geus pare geus rada koneng mah matak coba batur ibu cenah teu miluh di rotin henteu naha kateguh ku aing tadi jeung usah nyaritakeun zakatnya wi nyahoan cenah ibu si eta mah teu kopna pare koneng agama naonan teh amun nyaritakeun zakat kudu pareda geus weak sum ngaramet madak ngadenge ceramah bab zakat alhamdulillah untung pare aing geus weak teu kan henteu batur ade agama mah parah geus momoal digalo-galo jeung sifat kepribadian mah kumaha carana supaya ustaz sangsara gitu teh nah cek Nabi cenah ai Ramadan ungko segering teh nya kumaha sawal ijag-jag sawal mah loba daging ongko itu cek Nabi atuh si ai Ramadan gering sawal henteu mah pinahkeun puasana ka sawal kodo ngaranna ih ai Gusti Rasul Ramadan ngorakene geus teu kuat kumaha sawal ngolotan kitu alasanna teh taekeun ka hapi teh agung waram nepi ka bulan Rawah deui di mana nincak bulan Rawah tanggal 15 baru dirobah ku Nabi geus atuh ayeuna mah entong ku puasa mayarna itu bising paeh genti weh puasana ku beas sapoe saleter pijah namina jadi bebas tena lain berarti bebas teu aya nanaonan wayahna kudu aya gentosna matak di mana ngaluarkeun pijah semet tanggal 15 bulan Rawah kaahirnakeun teu bisa tamat Ramadan pijah moal ditarima aya keneh waktu jangodoan jadi utama keneh dikodoan daripada kubeas da kubeas mah tamah henteu kitu tambah boga hutang ngungkul kitu sok aya teh mumpung awal keneh nya boga rezeki ongko wah sawal teh langsung we pijahnya beak teh mah beas eueuh hutang anger eta cara penerapanana kabela tilu teh munga haji puasa zakat kabela aya aturan deui ti Kangjeng Nabi nu mampu urang ngalaksanakeunana eta
aya salat oge nu ngacung Gusti cenah di mah salat ge nyunkeun dibedokeun ai sia cenah salat wae sumuhun cek Allah kunaon sia salat make teu kuat nanti teu tiasa ngadegna cek Allah da nyaho aing ge salat wajib nangtung sotenan aya sukuan aya eueuh mah teu kudu ditumu aya cenah di mah sampean mah mung teu tiasa dianggo ngadeg leuleus cek Allah diuk atuh nu mawi cenah kalaresana we dicalikeun teu bisul cenah ieu teh kitu nangkuban atuh nu mawi cenah sok eungap beuteung gede kieu mah buat nangkub nangkara sok puyeng saal di malam mau ditangkarakeun teh nyigir cangkeng cenah karasa modar atuh aya penyakit ti beunang ditangkarakeun ditangkupkeun teu aya alasan pikeun jalma ngantunkeun salat walau kana arwahu mina gor sanajan nyawa geus aya ti koro ngong we adan wajib we salat mah cenah kumaha salat pan kahanap naon geus maot huluna unggul dan hirupna ke huluna dari idug-idugan juga mereka kamu aya nu sakarat idug-idugan mungkin ke salat eta papegel aya di bakat kumung kalau Gusti dia fisik mah kuat terus alasanana pangmung kana salat abdi mah cenah ilmuna cek Allah da ingin nyaho si mama santren henteu sakola henteu nek nyaho ilmu ti mana atuh itu heumun cenah ilmu sabisana we kitu Allah mah eta teh lain kudu ting salat kunyahna ka urang bisi cilaka ieu hakikina bakat kunyaah ka urang moal aya nu nyaahkeun ka jelema ieu atuh nu nyieun jelema boro-boro Allah ka urang ge kana buatan urang nyaah duka di dieu nya syariat milarian rezeki kasab lah usahana di dia karena tani nya Pak taninya itu alat tani itu biasanya pacul lamun tukang tani sami sok aya anu mancongkeun pacul wungkul taranya sok make gagang namina naon dorannya sami berarti salah di zaman Nabi Adam tukang tani nepi ka poe ieu can aya tukang tani nu boga ijazah nyeun doran kabeh bingkeng saya bilang bukan doran lempeng tara bingkang kabeh sabingkang-bingkang na buatan jelema doran tara aja nu ka sawah ngagugusur doran pernah bingkang dipangul coba nyaah karena buatan paduli bingkang oke dipangul wae tara aja nu digusur ieu kanya urang karena buatan urang komo Allah itu ka urang tah kanya Allah teh salat teh lain perintah Allah kanya bisi urang cilaka ai beunang dipikanya nya nu teu beunang dipikanya mah anggar tara nepi ka ieu ge itu itu pakunaon tara salat teh pernah di mah hayang ka neraka oh syukur atuh wilujeng siang ngalalep ka itu itu nah kudu itu macam cek kalau udah nyaho kami ngaji henteu sekolah henteu sia bisa naon atuh ngan kami rek nanyakeun cek Allah sugan aja ilmu pamere karuhun itu aya cenah ilmu pamasihan ti karuhun ilmu naon ilmu anti hantu cek ini sia boga ilmu anti hantu coba ingat dengan ilmu anti hantu teh naon baca ku manehna a'udzubillahi minasyaitonir rajim cok kalau kini si aja boga ilmu da itu ilmu aing itu naon ngaranna aja ilmu anti hantu nama kali disebut ilmu anti hantu setiap jalma ngawaskeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim jurig malalumpatan matak cekolot baheula eta teh ilmu anti hantu cek alo eta teh ilmu dawek fa iza qara'tal qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim ilmu tage geus pake eta salat teh tong ditambahan kuna naon aya nyawa sakitu mah gitu mata kade bilih aya nu teu sarepuh gitu hoyong diajar salat sabisana we lamun terangna taud ya taud entong ningali ustad pandai ustad malobageun bacaan mah santren ai urang senenge-nengena mata lamun jeung ustad usoli fardol maghribi ampura tad aing can bisa nyaho nage a'udzubillahi minasyaitonir rajim
cek imam Allahu akbar moal waka aing nyahona ge a'udzubillahi minasyaitonir rajim cek imam alhamdulillahirabbil alamin karep aing nek ngirieu ieu we nu aya a'udzubillahi minasyaitonir rajim pas ruku imam subhana rabbiyal a'la komo subuh-subuh kitu aing teu pati wawuh nek ngirieu ieu we a'udzubillahi minasyaitonir rajim cek imam at-tahiyatu moal aing nek ngeureuyeuh ieu wae nu aya a'udzubillahi cek imam assalamualaikum urang masing-masing we tad aing nyaho ge a'udzubillahi minasyaitonir rajim teu kabawa sakaba-kaba kuat mental kumaha eta salat model kitu ditarima ku Allah ditarima ku saha ku Allah kumaha cek Allah famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yara kang ngaran-ngaran digawe tetep diburuhan gede-gede deui leutik-leutik deui eta keadilan Allah ulam ieu mah aya nu salat aki-aki diajar ya salat kitu mah ditarima eureun isukna teh tedekeun deui tah gara-gara nu ngaji sok mamoah hawa nafsu teh matak lamun jalma anu kakara ka masjid itu hug jumaah hug kakara entong pada maralohok kan antep api-api teu nempo we soak ditempo kitu teh anu jelema kakara jelema itu kalah pada nunjuk kumaha lamun namru di jalan ulah sok kitu atos si atos tapi ulah waka ditanya kasih ke masjid ge antep we itu ulah sok juga nu nyaah dicabak tak-takna alhamdulillah mang ayeuna mah cenah kerasa eta teh disebut alhamdulillah teh teu kitu ngising soak teu maka ditanya jelema kakara mah engke geus eling sorangan karek aya eta itu ieu keadilan Allah kunyaah-nyaahna Allah bisi cilaka matak sababna Kangjeng Nabi diisrokeun dimirajkeun ribuan sabab kan lamun digali ku abdi sadayana di dieu sababna we bungkul Kangjeng Nabi diisrokeun dimirajkeun prayogi waktos abdi di dieu ceramah 300 tahun sudi ceramah nemen-nemen teuing aya da mau burung-buruk di dieu ge urang nyana hiji we bari ringkas pangna Kangjeng Nabi diisrokeun dimirajkeun teh nyaah Allah taala ka Kangjeng Nabi dikerepuk ku urang Mekah teu tiasa nanaon lain dikerepuk di teungeulan itu ayat saur Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad inna arsalnaka syahida anjeun dilahirkeun ka alam dunya teh syahida supaya jadi contoh balarea tah jelema nu bener teh anjeun matak jabatan anak kakara nabi teh jalma nu dipasihan ilmu tur kudu diamalkeun ku nyalira tanpa ajakan ka jalma sejen itu nya Kangjeng Nabi ningalikeun aturan Allah dianggo ku anjeunna kabarita urang Mekah sarumping ka Kangjeng Nabi Muhammad ari anjeun sae teuing akhlak teh nganggo akhlak naon teu ngawaler Kangjeng Nabi ti usia 3 tahun dugi ka 40 tahun Kangjeng Nabi teu ngawaler ungol dinten beuki seueur nya Allah nyaheun taekeunlah Kangjeng Nabi dicanak kitu ku kudrat iradat Allah nganggo perantawisan Jibril Mikail malah dina baina mah malakun akhurun malaikat misalnya sejenna ge pada ngiring canak Kangjeng Nabi ti dunya ka langit ti kawit langit kahiji kadua katilu dugi ka langit katujuh malaikat angkat tangan Muhammad kami tugas Allah nganteur anjeun nganepi ka dieu wayahna kaitu nama nyalira belenyang Kangjeng Nabi karokrok ka mustawan ka Sidratul Muntaha didinya Kangjeng Nabi dibulen ku mega bodas sehingga hampir kapeyuhan Kangjeng Nabi keungkeung cuk malaikat Jibril Muhammad anjeun nuju mayunan Allah taala buru-buru sujud kada praktek Kangjeng Nabi sujud saur Kangjeng Nabi bari sujud at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah diwaler ku Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh waler deui ku Kangjeng Nabi assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin brai mega teu aya neme Allah ngadawuh Muhammad anjeun dipanggil ku kami ka dieu karunya ka anjeun jabatan kurang maka kami mere jabatan nu kadua risalah kitu pamana abdi mah
Kangjeng Nabi dimi'rajkeun sanes kenging salat. Ieu pamendak abdi. Jadi Kangjeng Nabi dimi'rajkeun teh kenging jabatan anu kadua Rasul risalah. Saatosna Kangjeng Nabi dipasihan jabatan Rasul, Kangjeng Rasul tumaros ka Gusti. Gusti saatosna abdi gaduh jabatan Rasul. Naon atuh pidameleun abdi diwaler ku Allah aqimus shalah. Jadi aqimus shalah jawaban tina pertarosan Kangjeng Rasul. Kugening kitu sabab abdi gaduh keyakinan lamun Kangjeng Rasul dimi'rajkeun kenging salat maka turun ke alam dunia anger Kangjeng Nabi moal bisa ngajak salat sabab jabatan kakara Nabi. Mata Kangjeng Nabi teh dipasihan jabatan kedua risalah. Lungsurlah ke alam dunia itu dinten Kemis jam 8 ayatna diteraskeun. Kawita inna arsana kasahida satosna dinten Kemis Kangjeng Rasul boga jabatan Rasul diteraskeun wa mubasyira neme Rasul ceramah jeung Kangjeng Rasul hei jalma-jalma balener anjeun hayang nurutan kami nya kumaha Muhammad hubul tina kajawab teh kakarege bieu aing idina ge itu jeung Kangjeng Nabi kumaha teh ayeuna sok nya mah rek marilu ka kami itu. Naon cenah nu dianggo ku anjeun teh akhlak Allah, naon ngaranna Islam, sanggup teh aranjeun asup agama Islam, sanggup itu tungtun syahadat teras diwuduan aqimus shalah daek teh salat siap kakarek Kangjeng Nabi da gaduh jabatan Rasul maka anjeunna neme tiasa umajak kana ibadah ka Allah ku melalui jabatan Rasul. Matak pendapat abdi mah Kangjeng Rasul dimi'rajkeun teh sanes kenging salat tapi kenging jabatan Rasul. Salat mah jawaban tina pertarosan Kangjeng Rasul. Kitu pamarak abdi. Punten bilih benten nya da mayoritas umumna sok nyebatkeun Kangjeng Rasul teh dimi'rajkeun teh kenging salat. Lamun kenging salat terus Kangjeng Rasul ceramah aturan naon dan Nabi mah teu bisa ceramah itu matak kenging jabatan Rasul heula baru pidameleun salat. Rupina urang teh abdi cekap sakitu hapunten anu kasuhun anu sae dongeng abdi mudah-mudahan sing janten ilmu nu manfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa moga-moga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi azimi sultanik. Allahumma la mani'a lima ataita wa la muti'a lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal minkal jad. Allahumma la mudilla liman hadaita wa la hadiya liman adlalta wa la muskiya liman as'ata wa la musida liman asqaita wa la rafi'a liman hufadda wa la hufidha liman rafa'ta. Allahumma hdina lima amartana wa wafilana bima duminta lana min khairid dunya wal akhirah wa qawi yakinana fi marajaitana wansurna ala adaina fi dhahiri wal batin wa as'aluka Allahumma bima salaka bi khaliluka Ibrahim alaihi salam minan nuril yakin wa ma salaka bi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minan nasri wat taufiqi innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.